Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam silaturahmi ti Kang Acung Uda Channel ngalinggihan di rorompokna pangarsa kasepuhan pangarsa ayanana wilujeng sonten utamina ka kasepuhan Mamah Yayah Pujasari. Da santiasa tepang alhamdulillah. Ti Acung Uda Channel mudah-mudahan kabiruyangan seueur ngarojongnya Kang. Amin. Kumaha aya da mah? Alhamdulillah. Beda ari urang Sunda mah. Ari aya teh sok hareugeun. Hareugeun basa teh. Dipayun hapunten anu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes. Alhamdulillah. Nuhun simkuring tiasa tepang sareng ti kuda. Ti Acung Uda Channel. Acung kuda teh Uda Channel. Ya eta. Aleta nuhun pisan mudah-mudahan ieu sing janten barokah. Amin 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 amin. Barokah. Panjang kunjung panjang yuswa nya Amin. rezekina lancar sapaposna anu dimaksa. Ieu hiji kreatif anu sae Kreatif mohon non. aya kahoyong berarti urang kedah ngarojom karena ieu kegiatan kan simkuring sok sakapeung ningal sakapeung henteu gitu. Itu tah Kang Uda. Deng alhamdulillah hatur nuhun. Sakapeung aya sakapeung teu aya ieu tara kabagian ngan kabeneran kamari kayak tina makan di warung udah di warung mitina teh dulu anu kadua anu kahiji ngarondah anu kadua dahar di warung eta mah ada biasa tukang tara mayar meureun kita merak panuhun melak alpukat make jarak. Atur nuhun kana tos dibukana mudah-mudahan mama sing sarehat. Amin. Tos di rencanakeun sareng Kang Uda hoyong mendakan pangarsa ayanana sareng Mamah Yayah Pujasari. Alhamdulillah. Nuhun. Da ari jalmi teh ulah sok megatkeun silaturahmi tuh da ngajauhkeun milih rezeki jauh silaturahmi baledan Kang Acung Kang Uda ka ade ulah mondokeun nah panjang baraya moal ngalangkungan jalur kana kasenian Sunda utamina pangan aya mapan bade saha lamun teh dijungjung ku urang eta bade saha ku saha lamun teh diangkat ku urang ari jati diri urang Sunda teh mana tuh gaduh eta ari kasepuhan mah jati diri dah jati diri urang Sunda teh mah ayeuna budayana hilang jelas jati dirina ge ayeuna urang teh kedah emut ka Purwadaksi. Ai Purwa teh wiwitan mimiti kitu nya. Gitu. Daksi na teh pan asal. Gitu alhamdulillah. Jadi ai seni mah simkuring ngaharepkeun mohon Kang Acung, Kang Uda, kan sanes-sanesna. Sing kadeuleu, sing kareuneu, sing karasa. Dah eta. Sing boga ka eta basa eta Kang Uda. Ka hade bepeujeuh. Nitip Kakang Uda jeung Kakang Acung. Sing kadeuleu, sing kareuneu, sing karasa. Karasana kurang sararea mudah-mudahan si ieu puterana Kang Uda tah. Sing tiasa leres-leres ngajungjungna ulah tanggung-tanggung kasep. Asep standar kaleresan ti linggihna teh di Gunung Gembok banyak. Oh di Gunung Gembok. Simpatisan karena kesenian Sunda. Nuhun pisan. Hoyong nepangan pangresa ayahnana sareng nuhun. Da kampung guru sama mama manu disebat kapungkur mah sinden nya baheula mah sinden nya. Ngalih ka dieu juru kawihnya mah. Sinden ka. Mun baheula mah tapi da enak ge mangacum. Begitu ada yang ngomongkan masing geus kayaan ieu ge. Bercanten. Iya Kang Acung Kang Udanya. Ari kapungkur mah aya sinden, aya ronggeng. Kulantaran sinden teh digenti ku juru kawih padahal sinden teh leuwih luhur tibatan juru kawih. Luhur. Jadi elmunana teh kitu tah kekayaan seni nana teh luhur keneh sinden. Tibatan kawih. Da kulantaran zaman ayeuna Kang Acung. Zamannya wah mung hayang action disebutna teh juru kawih. Oh juru kawih. Da sindennya mung disebut sinden. Tuluy juru ibing. Oh juru ibing ari juru ibing. Mung disebut ronggeng. Da hayang juru ibing padahal
ronggeng mah mampu segala-galanya. Anu langkung Nah, tinggi mah aya nah, ronggengnya. ronggeng. Sanes penari ieu. Sanes. Ronggengnya. Ayeuna antawis Lima ronggeng gula. kidul sareng ronggeng kaler oge kan benten. Hmm. Ronggeng kidul mah hampir ketuk tiluan, aya ronggeng kaler mah tayuban. Oh, tayuban. Tayuban. Tapi eta punten aya kalebet tradisional eta teh. Tradisi. Ronggeng mah Ronggeng. ronggeng kidul tradisionalnya. Tradisional. Ah, Mun sayangna di ronggeng kaler hampir punah. Ayeuna teh Kang Uda Eta ku ronggeng kidul. katumpas ku ronggeng kidul. Simpatisana melonjakeun di Nah, kidul. iya, Mohon, iya. mohon. Pesan kena Karena dikit. sepertos iya pengintan ayahnya, sepertos modedina kesenian, modedina seni teh sepertos wayang, Wayang. sandiwara, Ah, reog. Ada depan hampir punah. iya leumpang teu, Oh, paeh henteu gitu. Jadi Nah, Aya Ayo nama hoyong abdi mah eta teh hoyong Angkat. angkat deui, digali deui nya. hoyong digali deui. heeh. Sabab eta teh kesenian Sunda teh urang teh anu dipusti-pusti teh kedah dimunculkeun deui. Ayah teh satuju Naon, pisan. naon. Cuman ayah di dieu teh batu. Nu disebut aya batur pakumaha udah. Tah, Gitu ek bener. ngobrol. Ai barudak mah rek kan seueur. Hitungan hari ngarojong ka pakumaha. gitu itu kumaha tuh ngobrol teh muncul aya duaan. Ih, geuning ieu si hebat aya kahayang Kang Uda jeung Kang Acu. Teh. Nuhun. Tah manggi dua leng deui teu manggi. Aya deh kemarin terakhir rek melak alpukat make jarak tah eta. Oh, bagus ya, saya. Mohon. Da utamina mah kieu ti Acu Muda cenah teh silaturahmi ka kasepuhan anu tos dipayun kana kasenian Sunda utamina mah kan ka pangresa Endang Haruman atos, pangresa Wawe Eye. Alhamdulillah teras kamari ka Kuningannya Kang Udanya. Ya. Mohon atos ka Kang Iwan. Oh, ya. Mohon ayeuna atuh ka pangresa Ayah sareng ka Mama. Alhamdulillah ku panampianana. Di tapi pisan. Nuhun. Nah, kapungkur mah acum ya teh saya teh janten pemi kapungkur mah dikbudnya. Oh gitu. Dikbudnya. Dikbud. Nah, kapungkur mah ya teh tidak mah teh di dikbud. Terakhir Kang Acum jeung Kang Uda di pariwisata. Terakhir teh. Oh. Janten kebudayaan dipecah gitu waktu sarita mah dikbud mohon pendidikan dan kebudayaan. Nah dipecah abdi ditugaskeun ka Banjar gitunya. Terus dialihkeun ka Cisaga Oda. Oh, Oda. Oda tahun 2000. Oh, tahun 2000 Oda. Puang piung pendidik kebudayaan kabeh. Ka mana ya arah dati pendidikan geus dibuang. Gitu mohon sae. Tah sim kuring ditarik ku Pemda nya ngalih di pariwisata. Alhamdulillah. Kapungkur waktu ngaduduki di dikbud kenging sabaraha taun lah minata. Di Ciamis 2,5 tahun, genep tahun, 8 tahunan kurang lebih. 8 tahun didikbud kirang langkung. Nah, pemirsa kapungkur mah anu ngatur-ngatur seni teh ieu jalmina. Oh, iya Kang Uda. Kang Uda langku uningan da. Mun satosna pangsiun janten anu seni teh asa dipingsalkeun. Jadi kawas anak aya. Nya ayam liar teh anak da taya induk. Satosna ieu diren. Nuhun mudah-mudahan. Jopan kapungkur mah nya. Nuhun. Anu kenging lomba di tingkat provinsi tah ieu jalmina Kang Uda. Ieu ge asa ngiring. Tuh. Dina reog pengintan aya. Dina Calung kok sih kan? Calung kan. Nah Calung bahasa di Bandung, yang aya Calung bahasa di Garut, yang aya kene. Reog, Reog. di Pleret. Nah di Alhamdulillah. di STSI Bandung. Terus sareng Kang Uda eta mah nya. Alhamdulillah nun Kang Uda. Pasangir teh alhamdulillah geuning berkat. Waktu hari pangrojongna aya gitu kapungkur mah. Nah ieu nama jadi paklap. Paklap pisan teh aya. Nah jadi reog hoyong di Cisaga teh da reog kasohor teh Mekar Muda. Terus pencaksilat. Oh, pencaksilat. Ya pencaksilat. Oh. Abdi teh anak buah Pak Anda almarhum. Ya Allah, ya Rabbi. Cisaga. Wah, Cisaga. Ada silat. Anda silat. Musuk silat Pak Oh, Anda. Pak Anda. Tukang kenang nana teh Kang Elon. Mohon elon. Aya keneh? Aya. Aya. Teh hayang panggih. Kang Elon. Ari tos ngariung ge mah nya. Sok bray.
Jadi da urang teh cuang dibungahkeun kolot urang teh kitu nya. Ya. Si ayah. Nuhun, Si mama nuhun, cuang nuhun. dibungahkeun. Nuhun. Da moal aya urang lamun eueuh kolot. Nah, eta. Atuh ngalahirkeun kapan nanggap sila. Batur mah. Atuh kuwaasna neretetnya. Tah. Neretetna cadungurna. Nu muyen teh nganggap sila. Jadi seueur di Cisaga anu Arical seni teh lup-lup gitu. Perkawis mama eta ngawi aya mun nyinden ayeuna kiat keneh. Kiat keneh. Insyaallah. Kiat keneh nya garapan sok ngadangu dina wayang kapungkur mah deh tinggal. Masuk dina wayang Kan ayeuna kawasna mun di durpur burang putih kaleuleus. Wah, kurang masih kena sare. kuat. Lain, ai balik kudu digotong. Tuh hari cek si mama mah kurang sare mau digotong. Ayeuna teh mama teh geus nincak genep-genep. 60 tahun umur teh. Duka sabaraha tahun deui ya. Allah mudah-mudahan sing panjang yuswana. Ari ayah mah rek nincak kana 07. 07. Atuh luang ora kene ari 07 tahun. Hari Kang Uda sabaraha tahun? Kang Uda. Abdi ge hampir-hampiran anu ninggang kana koma genep. Deng teuingnya Kang Acu mah bae dieu lah budak keneh Kang. Oh, budak ieu. Budak keneh. Nuhun kasep. Nuhun. Kang Acu. Nuhun diarangkeun keneh. Hiji diangkeun Gitu. kadua sok sing marajeng. Amin. Sangat abdi pengintan ayahnya. Sok sanaos aya ayeuna perentos mun pangsiun teh Lengser. dina anu ngarorojong kana kesenian. Ulah kena-kena ayah ayeuna tos diren. Ayo abdi panghayapkeun, pangdidikeun, Panggugahkeun. bosen-bosen panggugahkeun dina seni-seniman Eta seniwan. manawi. Insyaallah asal hayu sang sasarengan. Ayah teh kenging mandat. Mohon. Di Pak Bupati Pak Iing. Mohon. Di waktu pangsiun dina pagelaran ronggeng di Batu Hiu. Kadena Oh gitu. pangsiun so teh PNS. Seni nama umat cenah Kang Ulah Acu. pangsiun. Ulah eureun. Oh, hari dina senina mah teu ongkot tos aya dina ieu, dina. Jadi ulah pangsiun cenah seni nama. Terus cenah. Atuh barudak lululut sadayana. Alhamdulillah. Tos lululut sadayana. Ti kidul dugi ka ayeuna kamari aya pagelaran tari ronggeng 1000 penari di Di Bandung. halaman Gedung Sate. Wah, Geus hebat. itu. Aya kan berangkat ka ditu. Hmm. Gering-gering oge maksakeun Kang Uda. Tanggung jawabnya. Nah, Tanggung da di jawab. ronggengna ti kidul Kidul sadayana nya. 25 20 genep gitu. Wah, alhamdulillah. Geus ronggeng. Oh, nyanak berombongan Ayo di 30 urang. dana mah janten 1000. Oh, 1000. Seribu. Da aing Penari. ti Kalimantan. 27 Oh, aya luar provinsi. provinsi. Luar. Bali Di digabung Bali. sama tari Bali. Di Gedung Sate amari. Utamina kitunya hatur nuhun ka aya ka mama ngan sigana ai sarumpaka masuk sanaos teu nganggo laras atau napi nada geuning. Hoyong pangahalangkeun sarumpaka we mah, sarumpaka. Ya sagunuk kitu kumaha. Mun Sapada. mun digoongan mah sagoong. Sagong. Sagong. Wios teu nganggo Aing laras naon ya. Ya. Keun bae sing teu make Jadi laras. lamun kiran kinten ku cepil abdi ka kupingnya raos, Tuluy, insyaallah keun. penginten abdi suka naik nurek meuleum bata. Udah dionang gitu. Kitu tadi ada yang lasuri deh. Ya, gitu. Sigana sote acana Sahalang we masa. Bohong lah. samungkasna abdi ti dieu hoyong pang galindangkeun. Galindang nami teh atau pangalangkeun. Haleang. Halangnya Halang. kawin mah nya sigana Galindang. banyak. Kan sae. Mun da abdi ge sok rada ngartos menyacum cenah ngahalang kapan kudu aya laras na meureun nadana tapi ieu mah Ari kawin mah coba ari yang urang keur ngalasuru ka kawihan ka eta kawin. Jadi panggung mah halang. Haleang. urang sami-sami acung udah channel silaturahmi ka ayah nana sareng ka Pujasari urang sahaleang didangukeun masih aya kakiatan nana atanapi dina teu ayana ge pasti anjeunna ngarojong ka acung udah channel. Iya. Cobian bade dina naon larasna? Dina hate we. Dina teh. Bios ku paparikan ge. Bios. Ieu we. Cepeng gue mangga. Bios sepenggaetan ge. Nah, Ada nyeureum. Moanya dan moal. Pak ngalin kamarang. Lain. Geus lila teh nyabak nuki. Nya Adi mah nyabakna leutik anu biasa mah biasa. Geus tara dibikeun. Mau mesti dipotongkeun. Nya. geus berak kolot aya di kieu malah.
Nenden Ulah harapan. cileumah ieu mah Ya. bulan nangsa. Bulan nangsa. Nah, orang nenden harapan mudah-mudahan kapayuna aya harapan gitu. Harapan urang teh teu boleh manja. Nah, gitu. Urang sangakeun ka Bos Acung Uda Channel ka pangarsa Asep Kusnandar. Ya. Aya payunan urang, Bu. Sagong we nya. Mun peting geus jempling Mikaeling ku hariring midang dam nusa urang bongan anggang. Masih keneh masih. Maju musukan lamun urang ada boga paniatan teh moal hese. Ulah bakat ku dengan kawin mah aya di keneh di dia. Anu kagunganana mah diseri da anu kagunganana mah diseri-seri wae. Orang melu ngadeg-deg. Melu ngadeg-deg sorana juga Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Yi? Alhamdulillah. Dia teh punten dia teh ngiringan ieu. Dia teh ngalangkung. Oh, Pak. Ka kuping suantena. Ya Allah menyentuh kana mana. Oh, mampir. Abdi teh dongkap ka dieu teh tadi nama ada moal ngiring ya teh ka dieu teh cuman pas ngupingkeun suanten aduh jadi hoyong Bukan mobil tadi tuh aduh Kosin pisan. Nuhun. Jadi abi teh hoyong terang ieu teh. Nuhun. Ieu teh mama teh kapungkurna ti tahun sabaraha mah. Oh, Tahun Ngawitana. 74 Tahun 74. Oh, opat. ngiring kana reog Ngawitan teh. Kana reog ngiring reog. Terus biasa we kitu sareng keliningan. Hmm. Tahun 75 akhir di dieun ku Kang Darus almarhum tukang rebah. Oh, nuhun. Di wirid kamu kana waya. Amin. Alhamdulillah. Nah, tadi kita masuk diri sareng itu ke dalam anu ti mana ti bunter teh anu tos almarhum. Edi. Pak Edi. Pak Edi. Pak terus Edi. hiji deui. Saha? Aya uningan Nah, eta kan. di Cilat. Nah, di bunter. Padalang Edi saha? Samsu sanes. Eta lain bunter Anu masuk saran dibayar. Nah, aya kituna. Ada aya kituna aya teu dibayarna. Oh. Kang Abidi. Oh. Wah, abi mah teu terang-terang aja. Sareng Kang Abidi anu seringna nama Kakadu Panda, Kakaso, kapaling ditu we ka Arya ka ditu. Bila contoh ku dalam tarso di tarso sareng wayang. Ayeuna mah da wayangna tos. Kurinyu kawas. Kawas. Nyata seni Sunda mah ayeuna teh rada ngalelah. Ayeuna upacara ada sok sareng ti Cisontro. Cisontro nya aman. Ngawitan ai sanes liren mah henteu sih nya maksudna teh ngawitanana mulai kirang gitu di sanes per bulan tapi bahkan setahun ge paling sekali atau dua kali teh tahun sabaraha mimitina Corona. oh Atuh enggak kene nya aya. enggak kene berarti Eta mah drastisnya. Drastis. Corona teh kapan ngawitana Sawal. oh Ka imutkeun kene. Terus aya dalam pantai teu aya hiji-hiji acara teu ayeuna. mohon Ayeuna si Corona teh bangkawan. luar biasa. Mudah-mudahan mah nya ayeuna kan tos mulai deui pemulihan lah bahasana mudah-mudahan mah tiasa ieu deui. Abdi ge ieu teh ka Bapa sareng ka Mama nyuhunkeun pidoana kitu nya. Abdi teh gaduh paniatan teh hoyong istilahna kumaha nya ngangkat deui lah minimal mah dikenal gitu minimal mah dikenal deui saha orang-orang nu lama gitunya istilahna mah sesepuh-sesepuh urang anu tos kapungkurna teh saleresna mah jadi pahlawan kesenian gitu tah anu cek abi mah gitu saudara abi mah menolak untuk dilupakan gitu tah Bahasa legenda mah legendaris. gitu tah janten abi teh ya niat sareng pun Bapak sareng Mang Acung teh hoyong silaturahmi ka sesepuh-sesepuh nu memang kapungkurna mah eta teh
wah pokoknya mah bahasa kapungkur mah sabiwir hiji gitu kan. Tiap desa tiap kecamatan bahkan kabupaten teh tarangan sadaya. Ayeuna mah abi ningali memang sih kemajuan zaman, kemajuan teknologi membuat semuanya karena kesenian kurang sendiri gitunya mungkin rada kirang, tapi memang karena kesenian batur malah naik gitu ta. Eta mah anu dicarikan ke ayah tadi. Gitu. Lah pokoknya Gitu. jati diri urang. Ayeuna wae di Kabupaten Ciamis, Sinden, terus Ampir. Ayo bade kumaha Kayak di etang pangitannya mahnya, kayak di etang. eta mah sareng aya mah hiji ada animo masyarakat. Mohon. Animo masyarakat. Kedua mungkin ya uluran tangan pemerintah. Nah, Ya. Eta Padahal mama sok sering upami di nu hajat. Gitu nya sok sering ngobrol. Saha anu hoyong janten juru kawih atau napi sinden Sinden? mangga Teu kudu diantos mayar. karo ulah teh nguruskeun mayar ceuk mama teh. Mamang mah aya anu neraskeun ge alhamdulillah Alhamdulillah. gitu. Iya. Upami bade ngendong bade di dieu mangga ulah teuing makal mamah dahar meureun anjeunna da kan Kaki. kitu mun Dah tas sesat. dahar ku kumaha ih da teu aya teh anu kersa benten sareng janten artis ai juru kawih mah pan kieu sinden mah kieu upami teu acan tiasa 10 lagu-lagu acan kan teu tiasa mentas. Ai ayeuna artis asal tiasa nyarengan joget tos kaing iya. artos anu mawi jantan artis mah haroyongeun kitu dan Nampil. asal ngengkeh gue aja Iya. bisa lagu ogenan goyang dompet cek paribasa gitu jadi duit Iya. upami jantan sinden mah kapan salik di panggung teu acan 10 lagu-lagu acan mah pan kedah gaduh modal heula nya. Gaduh modal heula. eta aralimeuna teh sesah cenah memang gitu. tradisi Sunda sareng ya musik-musik Dangdut gitu. Ohon. itu benten gitu ari Sunda mah memang rada abot Bangga bangga cenah kurangna bari kudu ulet deui, Nah, kudu ulet gitu. kudu saha teh. da upami ningalikeun di dieu aya sabaraha anak buah Mohon. anu tos leupas Ohon. da cekap ku saron hiji ngalatih teh Anu nih, Zaman hari tamanya kusaran hiji teu Saron kudu hiji. teu kudu rempegnya. paling kayak di panggung sok lagu nu ieu teh ieu gitu bari jalan gitu. Mamah teh mun kirang langkung mah gaduh 11 Oh. anak didik teh. Tapi kurang tarebih. Ayeuna tos garaduh pameget mah aya nu teu kenging ku pameget. Oh iya. iya, Gitu. ada deh. Ayeuna teh. Janten pemaparan ti gitu kapungkur dah. teh ayeuna tos jelas ku ada deh nya Gitu. di ayanana ti ibu juru kawih. Nah, Aya ayeuna tos teh aya asa sok disesebat asa bere pareu gitu asap tah. disesebat Sinden teh. dina pertemuan Nya dina pertemuan. nya dina pertemuan baik provinsi kabupaten para pejabat ieu mana atuh jati diri urang nah eta ari didongengkeun kana jati diri tapi orang-orangna anu mengkonsumsi seni pandai aya Nah, tradisi teh Ohonnya. Oh. Kirangnya. Kirang ayeuna sudah. disebat pongdut kumaha sih Mhm. nah pongdut teh laguna mah lagu jaipong Dangdut. laguna mah lagu dangdut Dangdut. tapi piriganana Ku tradisi salendra. Eta ge aku anu abis. disebat jaipong eta salaresna eta ieu teh ngadopsi ti batur itu ngadopsi ti batur dicanak di Ciamis Dah gitunya. Kawitna teh berkembang di kuningan. dieu awal-awal mah da ti kalera Di kaler eta teh nya. dicanak ka dieu di urang memerbak keneh di ditu mah tos kirang Terus kira nah malah mereka di itu mas Sunda seueurna aya. Abi gena naon namina teh ieu teh nya ide seperti ieu teh abi mah hoyong teh para pelaku seni teh kaangkat deui ku istilahna kaleresan minangkana mah naon namina teh hiburan-hiburan ieu teh mungkin untuk di wilayah urang-urang mah rada mulai aya deui gitu kan ku Acung Muda Channel teh gitu kan tapi nu sanesna abi teh hoyong ngamotivasi bahwa seni
lawakan Sunda calung gitu nya reog dan sebagainya teh masih aya gitu. Masih tiasa masih pelakuna ge masih araya. Aya ngadukung kasep. Ya, amin. Ngadukungan cobian ngoka capi. Insyaallah. Ngobrol-ngobrol teh kan bisa Ya. kayak seperti mantun. Ya. Seperti mantunnya. Kamari gena tah anu kamari paparikan gitu kamari teh. Nu paparikan ge eta seueur pisan anu resep gitu nya anu komen dina aplikasi TikTok lah anu dina YouTube gitu. Aduh cenah mani wararaas padahal eta ngan syukur ku calung nya. Diekeun teh gitu tapi raoseun gitu. Sok ayah ngadukung. Amin. Ayah ngadukung bisa. Soalnya ungna ka aya sama ka mama silaturahmi nanti Acung Uda Channel ka leresan disarangan ku putrana Kang Uda. Nuhun bisa ditepangkeun. Da lamun penak di jalan moal ditaros. Nya mudah-mudahan sih kita genan tah ari istilahna sayeuna pelaku seni Mohon. nu benar-benar ngajiwae mah sing teu dibayar ge cek kasarna mah asal aya penerus gitu kan alhamdulillahnya gitu padahal harus nama masyarakat genan ulah ari istilahna nyapunten nya ari model artis atau pelawak atau anu ieu nu tos terkenal mah cek kasarna itu matok genan ku urang dibayar we sabaraha wae tapi pami pelaku seni anu lokal anu ieu dugikeun ka urang adu dengkreng bade manggung misalkan gitu kan dugikeun ka minta harga sakieu teh datos pas-pasan angger ditawar keneh gitu tah eta teh janten PR ka urang bisa kitu da budak di dinya gitu PR-na teh kieu kasep gitu kan aya bahasa-bahasa enting sinen-sinen keneh nu salah kesenian kebudayaan jasana sanes lumayan ulah di lumayan eta aya kata-kata eta dong eta jasana sing jadi duit ulah di lumayan leres eta pencipta anggar sinen mentak nyalakeun nama sinen kudu ku nya da kudu bogana ieu janten abdi mah visi misi teh gitunya minimalna misalkan ayeuna orang ditaikeun kesenian lawakan Sunda gitunya dan sebagainya sugan we atuh anu para pelaku calung lawakan anu di Sukabumi anu di Cianjur teh kataikeun oge berarti walaupun bukan urang anu ieu tapi minimalna orang itu teh yang nanggap calung aya si mang itu anu suka minimal kan gitu walaupun bukan urang nu ka ditu kaleresan ieu geuna nu subscriber komen anu komen teh seseueurna Sukabumi Cianjur Padalarang Purwakarta berarti Ciamis hirup keneh aya keneh sok ngaranna saya teh Palimana cenah Cisaga teh mana Ciamis Cisaga na Palimana seueur nu naros ku abi disebutkeun we gitu iya anu kalau daerah mah anu ti mana teh Padang ya aya nu ti Malaysia ge aya di mana dari Banjar Jawa Barat gitu Banjar Masin bukan Cek itu di Banjar Masin aya nu Ciamis tahu Ciamis enggak Jawa Barat begitu Jawa Barat gitu anu ti Jawa Tengah ge aya nu komen wah cenah saya suka cenah lawakannya walaupun saya gak ngerti tapi sedikit paham gitu kan tapi sedikit pahamnya gitu, jadi saleresna mah tiasa ngayekeun ka media sosial ayeuna teh gampil pisan untuk mempromosikan kapan aya 5 cenah nya aya 5 pan Sunda orang seni mah kudu dibungkus ulah vulgar gitu model aya silip sindir siloka sasmita karena jadi naon teh kalimat teh sindir silip sindir siloka sasmita aduh eta teh naon teh jadi dijelaskeun ari sareng sepuh mah aya silip sindir tah jadi cara ngeritik urang pan aya silip aya sindir sasmita nu kitu teh jeung astagfir jadi PR abi jadi PR tahu tah 5 Asep jadi PR aya 5 pokona ku opat ge eta geus kauningan jadi tong mall model KB KB teh nyaho ke KB oge keluarga berencana dah ulah teh dikitu gitu ngomong da aya urang mah aya bahasa nu tadi teh dibungkus teh dibungkus
walaupun tujuannya kadinya gitu ya, tapi secara tidak langsung gitu. Oh gitu. Taya oge tujuan orang ieu anu tadi teh sing kadeuleu entos kadeuneu sing karasa Ya. Nahan. sing karasa boh kana hatena boh dina hasil jasana sing karasa. Amin. Ari kolot mah. Kan bisa ngadoakeun gitu tah. Mudah-mudahan seni sunat teh sing nanjeun. Amin. Ulah punah. Ulah sampai punah. Amin. Moal aya awi, moal aya ibu mun eueuh awi. Ade bahasa eta. Moal aya ibu. Kang Acung dia teu bisa nyangking bahasa eta. Angger we ti kolot. Moal aya ibu. Anyar jika nata bahasa teh. Wes itu. Tiba ditu nya ya bahasa eta mah. Abi mah nu karek nguping gitu. Anyar nguping abi gitu. Moal aya ibu. Awi. Ya jadi urang kedah emut ka karuhun urang. Nah, esa Tradisi dari urang. jami mah masing-masing naon gitu teh, masing-masing pahamnya. Ya. Itu istilahna ayeuna sapertosna ayeuna ustad. Kira ku ustad da mah mileurekeun moal ngajungjungkeun kana seni Sunda. Wadah urang kieu. Sapenuhna. Iya. Teruskeun jam manehna ceramah. Lainna urang ahli kana seni, urang mah ngajungjungkeun. Nah, jadi aya bagianna. Tapi nah kabeh ngahiji. Ngahiji. Aya tujuanna. Kalau aya seni tanpa agama moal bener. bener. Agama tanpa seni moal bener. Gitu. Jadi ngagabung. Kapan aya tilu? Pemuda, Nya. pendidikan, Agama, seni. seni. Iya. Seni mah teu katinggalieun aya. Aya Aya wae. wae. Pendidikan lamun teu orang berpendidikan moal hirupna teh moal terarah. Moanya, enggak motonya, Da moal ngarti deui titah maca ge hese. Nah, tak jeung agama hirup urang teh terarah. Moal wareon teh. Moal Moal wareon lulusnya. kawas aya. Kang Acu. Harita. Seni kapan sagala ge kudu nyeni. Nya. Sagala ge kudu nyeni. Gitu panginten Mohon. di abi mah sareng Acu Muda Channel, Bapak, Mama, hatur nuhun sakali deui panginten. Sami mamah ge nuhun disumpingan dirarawun masih diangken gitu. Hatur nuhun nya ge kapayeuna mah panginten nya tiasa kolaborasi gitu nya juang ngayeukeun kesenian Cang mungkin parahing emut. gitu tah. Ya walaupun debel-debel. nya istilahna mah ngabubunga hate urang heula. Eta we heulaana. Eta. Keun we masalah istilahna dang kegenan ari nu bakalan mengomentari mah sae awona tetep audien lah gitu masyarakat tapi minimalna urang bunga tiasa nanti ngamumulai kesenian urang gitu kan meureunnan ke mudah-mudahan aya sisi positif manfaatna sareng sisi positif anu tiasa mudah-mudahan pemerintah pun tiasa ngangkat deui. Amin. Gitu, tah. Diharapkeun mah urang sadayana Gitu. gitu tah. Itu panginten. Mohon saya deh, Oh, santen ya teh bade ieu ngampikeun hayam. Juang pamit Puas bingung hayam bae. Bapak udah. Oh, Bapak. Hatur nuhun ka Bos Acu Muda Channel, utamina ka kasepuhan ka aya sareng ka Mama anu parantos ngawidian ka wewengkon di dieu ti Acu Muda Channel. Sakitu panginten aya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.